Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rames. Wilujeng enjing sadayana. Enjing. Wilujeng katepan deui sareng kuring dan ramdani bukti dina laungan bahasa Sunda. Sadacan diserketan urang kedah geser gula. Sadacan dikawitan urang ngadaro angla. Mangga UKM-na dipimpin kangge ngadoa sakit wakil KM mah. Enggak. Saya Angga. Sadakan diajar, ayo urang ngadoa heula. Ngadoa di kawitan. Ya, salian ti KM sahari anu teu hadir, sahari nu ditenan ke sekolah. 7 orang. Sebenarnya nah, sadacan ngebekana materi nu enggal. Aya nu emut keneh. Dina lawungan satacana urang diajar naon, materi naon? Catur. Saurang. Tapi aya nu tiasa ngajelaskeun deui ari panggung catur teh naon. Rukaji eta dipiharap peserta didik bisa analisis isi struktur jeung unsur kabahasaan dina sisindiran. Anu saterasna tidak dipiharap bisa nyieun jeung ditonkeun sisindiran. Tanya gimana? Kurang langsung tingali kapayun kurang ngabahaskeun sisindiran. Aya jelas ketika? Jelas. Oke. Sisindiran tadinya tujuanna bisa memaham hakikat sisindiran kalayan benar. Tujuan kedua bisa mengidentifikasi wamun sisindiran kalayan eces. Eces jelas ya. Luka tilu bisa mengidentifikasi struktur teks sisindiran kalayan benar. Luka opat bisa memaham karena fungsi sosial sisindiran kalayan eces. Terakhir bisa nulis sisindiran dengan rupa-rupa media, poster, meme, jeung saja banget. Ya, jadi ke tujuanana ya ulangan seukur. Enak kan kita tuju resep-resepna bermedia sosial. Nah, orang cobian atuh ngadamel status, ngadamel meme atau non meme ya, ngadamel meme tapi tina sisindiran. Kayak memeranannya sisindiran anu ya heureuy anu lucu-lucu teh nya kayak lo keteng kana naon aya sesebret aya piwuru jeung saja nya kurang kebian yang ada status instastoryna di sisindiran nya tujuanna ya lumayan lah upami misalkan kreatif mah upami misalkan tidak memang aya kaparigelan mah aya pangabisa dina bidang teknologi, dina bidang IT, di seueur pengikutna, seueur followersna, seueur anu nge-like jeung sajabina, kan tambahan oke. Naonnya Instagram urang seueur nembihan pamintos ka dituna duit ka centang biru mah lumayan nya sabaraha urang ada meme aya penghasilan. Apakah lagu Bubuy Bulan? Cobi Airin mana Airin? Ya Airin di kalau kita Bubuy Bulan ya Bubuy bulan sampai dengan panon Itulah bulan api terang tunggal kowe oge iya gawe atau bisa ngobrol kana mah lagu tapi upami kurang diperatoskeun rumpana kana lirikna dina wamun sisindiran. Nah, ieu aya hiji permasalahan. Nah, bet aya lagu tapi dina bentuk sisindiran. Oke, kalau si penggelar, karena penasaran ya. Satu acan ngage iket
nya buukna nya disisiran nya urang kudu sarumangeun dialajar sisindiran karituna tiasa lagu kasopono kasopanjang kasar ya urang cobian anu pada kaduana mangga dicobian dibaca pada dinyanyikan mangga dibaca untuk bios Sarung gigi tanggal poe ranca badak jeung kata papanggih urang poe ari ninggal anu nah komite pertarusan mah ayeuna cobi ditingali LKPD na per kelompoknya mangga didamel per kelompok di pasian waktu 10 menit lah 10 menit mangga dikerjakan di usian wae di dinya di usian mun nah, per kelompok lah ngariung tampil lah aya sisiran dinya anu eusinan kaca lengkap maka dilengkepan terus anu cangkangna kaca kayaan dicangkana terus aya wangsalan di pilarian wangsalna 5 menit deui lah daftar kalau diurut nah titik apa ini diurutna kamang soleh ka indung tanpa kudu nurut supados dan mentudak soleh kamari kuring diurutna ka pamamat ka indung bapa kudu nurut supados jadi budak taat kalau kelompok kedua kumaha mohon baca apa ya? kamari kuring diurutna kamang aleh ka indung bapa kudu nurut supados dan mentudak soleh Mang Alek budak soleh ya salam pada nyobian terakhir nomor 3 nya ka pasar meuli titik-titik meulina ka titik-titik lamun maneh hayang pinter diajarna kudu titik-titik sarut biasa ya kelompok 3 kelompok 5 pasar meuli eskuter meulina kagonya lamun maneh hayang pinter diajarna kudu betos mantapnya ka pasar meuli es puter meuli teh ka bojong jengkol lamun maneh hayang pinter diajarna kudu getol pilih ieu mah pilih aya nu tacan jelas pilih aya nu tacan kahartos pilih aya nu bade ditaroskeun mangga ditaroskeun Lari bulan teh termasuk anggota sindiran nah paskeun bubuy bulan atuh ari nu tadi ku urang dibaca anu tadi ku kuring disebatkeun kewe imah dibahasna terakhir ngarap penasaran aya kapanasaran berarti atuh pisan di tingali ku urang ieu teh dina bentuk sisindiran paming ya panah henteu opat jajar aya pemulangan udah dikaina dina hukul bubuy bulan sangrai bentang paming poe di sasate di jalan kedua di jalan ketiga unggal poe abdi tean unggal poe oge kaki berarti ya kalau kita kena naon kena rarakitan kenapa parikan rarakitan untuk maki ayat pemulangan ya nah terus kajawab ya rarakitan ya nah iya situ Ciburuy laukna hese dipancing nya redet kate ningali ngekar di kalina
usaha ngalamun wal enjing yang ada tate ningali sorot socana. Iya mah Balikan. tak seperti ieu teu dalam artian si tuci buruy laukna hese dipancing. Ya. Nah, labat seperti itu, tanya kandai kepergian aku. Ini tapi kalau musisi sindiran-sindiran biasa, modelnya pas cekap 8. Nah, kalau pertemuan salajengna, nah ini pancen dia hiji poster sindiran di kertas anu geus disadian. Anu lamungan salajengna. Nah, gitu mainnya bagi waktos panginten ieu heula dicekapkeun deui ka dieu heula mung sateu acana malah saurang we anu tiasa nya urang refleksi heula aya nu tiasa ngarampung lah di awal ngikeun ka akhir naon nu dimaksud si sindiran teh. Ya, biasa. Sindiran. Sok mah. Enggak. Sindiran teh nyata. Mun, sok. Omongan atau ceritaan anu dibareuskeun atau ditomol. Aya sabaraha rupi atanapi aya sabaraha wamun si sindiran teh? 3. Naon wae? Upami tina eusina aya sabaraha hiji? 3. Naon wae? Ya, ulang. Jadi nu dimaksud sindiran teh omongan anu dibalibirkeun atawa teu tomol. Eta sindiran. Ras sindiran dibagi tina wangunna dibagi 3. Nu kahiji paparikan, nu kadua rarakitan, katilu wawangsana. Upami ditingali tina eusina aya pinguru, silih asih, seseh. Banyak itu aya nu bari tafsir mah. Nah, anda pamit aya mah urang cekapkeun wae deui ka dieu insyaallah kapan deui dina lawungan anu sadena deui dina wangun masih ngabahas sindirannya tidak tos ngadamel sindiran tapi minggu teh nya tim anu ya lucu ngahibur ngainspiratif inspirasi yang anu saya lah bisa ngundang ya. Kurang tutup wae ku sindiran kabor mah rek meuli santen meulina saparapatan hapunten abdi hapunten bilih seueur kalapatan ditutup ku doa deui wakil KM dipimpin deui doa satos diajar doanya. Kawitan. Kedua, pengse. Atur salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mun sakitu tiasa kapihatur, hatur nuhun kana sagala rupi perhatosanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.